isin tapi aku di tinggal ikut teme gitu tuh isin gimana? Isin kunaon? Kok begitu di kusin teme. Abi mah jaminnya emang isinan 100 nama cicingun, abi mah cicingun kadang-kadang kan kadang-kadang cicing-cicing ini duit gitu bikin. Rupa-rupa warnanya. Tah teme kenalkeun kenalkeunnya abi pengen kenalkeun ke teme. Saha? Saha Ali mah? Aduh tante, abdi gaduh tante. Isin. Teu ditarima si tante na ieu laga. Saha? Mana tante na ieu? Asalkan. Tah. Kedap. Pengaruh esanu dua yang yang ditiung itu. Kela. Tah bae jadi deui tah. We. Saya tina ge euy. Kemake tiung asanun. Ini ditiung heula atuh dagon. Kudu ditiung heula itu bisa dicarikan. Nah, Kelanya, kela. ieu tante ieu teh teme ieu teh tante. Tante. Salam kenal meme. Kalau kenal. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Guys. Kudu nurut. Orang kudu nurut. Ini mah da ditiung. Leles mager. Saha sora bodak eta. Sora bodak. Erik. Suara siapa? Budak saha ieu? Dak saha? Turun naon titah turun tomreng. Sok bae sakali we sakali bae. Naon titah turun-turun. Sakali silaturahmi. Jadi Tuh guys. Maci Aherik berkah selalu. Aiful tolong. Udah dicun. Maci nah. Mei kenalkeun ieu teh Sarah. Urang ci Sukabumi nya. Urang Sukabumi ieu tuh si ieu. Ieu. Tah ieu Bianca. Halo teh Meme. Oh, Teh Bianca. Ini mana orang mana poho deui euy. Kurang mau di mana wae aya. Sinyampulkeun kurang ceodean sih mah. Tukang ceodean. Papa boy. Oh Subang, ya benar Subangnya sana. Tuh kan cuk orangnya pasti anu mereknya geus. Putih Subang. Obong nonton heeh. Guys Jadi di tap guys. dina danget ayeuna Asanon kemarin abi teh nya keur gacaprak we si Pak Haji teh datang ya. Terus teh nasi menta naik koma langsung diceramahan. Haji saha? Hah? Haji Pak Haji Jujun? Atuh heueuh sia teh. Lain geus teu usum atuh nama bobolahekan maneh teh. Ente urang teh keur ngacaprak masalah anu nginjam duit. Curhat yang nginjam duit. Langsung di Teu usum nama bobolahekan. ya kumaha we 50 guys. Berat ya mah. Berat Bianca. Berat ya 50. Jadi Lain. 50 oke. Angker tama. Isina doh abi bade ieu kateme. Eta Indonesia teh. Allah. Bes kompakeun tuman kieu cara nama. Kan.
Tuman BS. Tuman kicara Oh, nama. si Abang Urang- Emjin. urang tadi nama hayang silaturahmi Nuhun kicara nama. Agilbert. Sok gerengsengkeun kompak gas gas Gilbert gas. Star. Kasih Mindstore. Abang berkesan. Cinta Army sini Oh, kumpul. anjir. Heri, Army Star ada di salam kenal Bang Heri. Lejo. Bubble, cina bubble. Dan toko keren. Sok gas. Allah pangeran ya Allah. Tuh kan si Abang Emjin mah bager teh si eta mah. Mang Jen atuh pelan-pelan Mang Jen. Silakan Bang Jen pelan-pelan Bang Jen. Cipok. sayangan. Makasih Abang Heri, kurang selalu. Allahu Akbar euy. Pedas. Makasih Abang. Biar katanya biar nggak malu-malu. Well aku Macina. WL penuh tata si Teh Sarah. Ya sebelah ke di akhir Bianca. Nah, di akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesayangan Macina. Oh, Thank you guys yang udah follow. Tap barudak tap. Mobilnya pinum. Yang Bianca boleh paling kecil. Tuh barokah eta Teh Sarah Teh Bian tuh jadi barokah jadi daraik ditiung barokah bener tuh. Ya. Bener tuh mata cing resep kan ditiung teh ieu mah. Resep da uing mun misalkan undangan ge keluar sama ke tiung. Ah atuh ilip ditonton ngarebu jelema teu era. Non nonton agehan salapan di Bianca mah. Aing ti urang 8.000 tingali. Heeh, ai di dinya ai jeung asadut mah. berkah selalu jazakallah khairan kasiron. Tinggal itu. Jazakallah khairan katsiron. Cenah gitu-gitu doakeun geus mere teh. Allah. Tuh, doakeun geus mere teh tuh pan alhamdulillah pan urang ge nya urang butuh. Batur ge butuh karena doana. Gitu. Bener tuh? Bener. Jadi kudu resep di tiungan. Jadi pan adem lamun ngadoan di tiungan mah. Ai itu ai ngadoan ngabulahek pada boro-boro resep atuh da geuleuheun aya. Takbir. Nya. Ma ieu. Antos aduh teu kuat euy. Teh Sarah nuju ieu. Mau. Nah itu asadut perlawanan eta tuh. Yang menang wae. Ini itu. Lu sekali deui. Oh, Kuru mumpung perlawanan oh kayu tugas ngen. So, di Teh Sarah maksudnya teh abi mah digandong we. tap atuh Di Teh siapa? Sarah abi mah digandong we. Iya, nanti Army Star iya wae. Suruh nyanyi cedak. Ngobrol nyanyi. Non suruh Ah non. si abu tuh. Nu eleh nyanyi. Army Store tipe orang naon teh meh? Teh Selawat cerah. Badenaro sanes miwarang. Baim. Halo guys, halo. Kata siap. Ka selalu Dengan gede mah. Sudah gadek merah hiu wae mah Joy. Kasiron. Joy, sudah gadek merah hiu atau mau leutik wae mah. Ya itu. Iya. Eta teh Ada nyanyi. Sok atuh abi menangkeun da abi mah suarana goreng tong titah nyanyi. Mantakna abi mah menangkeun we pan bae. Nya. Mata kara rabur juga nantinya Bianca. Mantakna Teh Sarah. Oh, bae. Ieu tekiat gitu kadang-guna. Selawatan bae saeutik ke bae. So, Duh. kan nya ada nah. Tujuna. Ieu ka mana we atuh? Bener Teh Sarah di tiung nu bener tangga bola hayek keneh. Pan ieu jarumna mana nyata itu. Ku iya we atuh ku tusuk gigi atau naon atuh paragi sate naon itu supaya nyangket. Nah gitu. Cepan. Darenaheun ditinggalin agen teh ieu teuing. Nya 51 anjay. Banyak 51. bos
Guys, mawar-mawar. Guys. Apa ya sebelum udah 1000 gila. 51 udah. Kita jual molor. Anjir, sendiri. Itu Awas bos. Kali 2. Ya soalnya kali 2 ya. donat donat. Astagfirullah. Acuy, Allah pangeran. Ya Allah, letak. Oci emang biar kamu menang. Teman-teman enggak saya biar Acuy. Ayang noy. Jiwa tunu. Tuh, Iya mah. nah bos coy. Sejak Bos coy. Bener tuh. Tuh, ayah, Chris, thank you. Deui gerengseng deui. Pun agil. Palestina. Agil abi nyebatna agilnya. Agil. Arab now. Haha, asal bukan agil awet. Ucing ya, terserah. Siun. Itu atau sanes. Nggak ada yang mau nembak. Agil. Agil. Bos. Apa ada step? Jen. Cek sana alhamdulillah damangnya. Maya geus jauh kieu. Kagil ya oke kagil. Menyerah ya mah baru Oke kagil. Bagja alhamdulillah. wah aipo. Mana ditolongan dia teh. Teh mei gemuk katinggalna. Kanggo tiung kitu mah. Ajo gedang teh naon? Naon ujung ajul-ajulan ieu naon ujug-ujug ajul-ajulan. Deui maca komen mah. Nya karak ngomong jual ujul ajul di power pisan Allahu Akbar. Apa? Power pisan. Turun naon turun mau kuat ngelawan Pasutri mah entah Bianca. Emang boleh si Pasutri itu belum halal guys, belum kayak orang nganter seserahannya teh Sarah. Ayo. Tenang we. Omat ondang-ondangnya Heeh, kudu atuh. didoakan ku abdi terbaik. Siapin. Cik sok mana sok kudu sholawatan cikan. Lah sia. Ini anu ngomongnya. Baik udah mainnya hawa bisa gedeng we ieu mah. Naon sholawat naon? Besok naonnya bebas. Bianca. Terbalik sesara mah sholawat sok cenah tuh cenah geus sojoy hijab ge. Sholawat sok cenah sok bro. Bianca heula tuh. Apa? Sok teh sarah heula bae. Teh Sarah heula cenah. Sholawat Adrikni. Sok adrik nih. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alaika wa ala alika ya sayyidiya Rasulullah biadi qolat hilati adrikni. Beres Bianca. Sok bae, sok. Bianca salawat mana nya? Deui nu apal. Salat Ibrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama ala sholita ala sayyidina Ibrahim. Kita kan ya bisa. Oh, bisa Obat. tuh. Salawat iya, salawat naon teh karena naon sok ulah dulu nu eta tuh nu babari. Tadi Salawat tadi iya. kan tadi sanad kalah nggak salawat cenah tuh. Nuh. Apa tadi mah encan real. So Jibril. Pas subuh ludu gara-gara Bianca baca salawat cenah tuh ulah. Sholawatna. Iya lo masuk di salatan biar kabur atuh. Allahumma sholli salatan kamilatan wassalim salaman Taman. kaman ala sayyidina. Aman atuh teuing kaman, si kaman urang dinya tah. Nah taman Taman. Sok turunkeun. tuh poho deui we. Taman ala Sayyidina. Sayyidina Muhammadin. Allazi tanhalu bihil eta. Ilazi. Cici sana yang pengen geus mana mah. So.
Poho asanud orang ngaji teh keur leutik. Di sok lu lah di Tanhalu. Tanhalu bihil kulobu. Aduh, kulabunya. Oh, ukodu salah. Watan Patan pariju bihil bihil. kulobu. Naon deui? Kulobu. Watuk no DS Atuh dong. Kumaha deui? rawa ijo. Hawa ijo Bihil watuna. awai hiju. Watu nalu. Ima aing salawatan nah. Bawa poho, orang poho keur leutik mah apal pisan eta. Nges gede nah jadi payeng atuh. Ieu loba teuing pamikiran beban. Lah lain loba panggelan eta matak cengi kita kudu kitu teh. Ngaruh euy di tiung ngebejaan urang mah. Nya. Heeh. Aduh jauh pisan kana keislaman si bian ka payeng. Dikit ge orang boga salaki mah orang deket deui ka Islam. Pade. Kalau ngejar dunia aing geus boga salaki mah da geus aya salaki nu ngabiayaan. Berarti salakin aku udah ustad berarti urang teh Bianca. Jangan salaki mah pan. Nya amin ya semoga jodohna terbaik we. Jadi Amin. nah kan salaki mah anu hade agamana eta utama nama jadi orang bisa kadidik kete salaku awewe bisa kadidik terus teh ya misalkan geus pugu dina hartana kudu diparaban meureun nya Paraban atuh. Nya atuh perilaku. Paraban. paraban terus teh ya butuh didikan Kudu meuli beas. kudu meuli beas tuh make up ya mahal pan kat lucir gitu dirinya pan banget pasti mahal make up ge terus teh selain didikan selain mak dahar pan papakean anak kudu balikeun koma didinya mapan kahayangna ge naon teh LP Ngomong naon tengah. Da. Lebar daripada meuli nu kos kitu mending keneh meuli beas. Oh, bisa we keur kieu keur lipo. Beda we keur lipo. Benar asal Biar cara kewajiban salaki ayat 7 gitu teh emang naon mak loba-loba ting 7 Genep sabenerna mah. genep cenah Genep. Jadi tanyakan ke Teh Meng apa? translate kesayangan Sadu dua. Jadi naon kewajiban salaki teh ayat 7. Deh kan atuh biangga mana cicing wae teh. Kenaon mana eta? ya. Oh, ternyata. Jadi kewajiban teh Biasa. aya genep salakinya kewajiban salaki teh genep. Anu kahiji meredahar. Ah hiji mere dahar. Anu kadua mere tempat. Imah teu kudu di imahan menurut teh pira kudu sare di pilih sare di pinggir jalan pan di terowongan pan temantasnya. Cara di kolong jembatan. bahagia bersama thank you Anu katiluna nukatilu mere pendidikanana selain eta orang dididik ku salaki ti mimiti agamana dugikeun ka supaya hade eta pamajikan tah kibalap sia mah geus teu ngarah-geunaheun kieu tah tadi teh kana saudara kana tilu dididik si pamajikan dididik dimimiti dohir jeung batina tah dididik dohirna dipapantes terus teh akhlakna dipapantes kudu jadi salaki teh terus teh naon teh batina oge ku urang kudu diasupan teh nya asupan naon
asupan supaya Panjit. gitu ke asupan beres oh gitu tah bete kan telu bete non we mere dahar mere imah tempat tinggal. ayuda Allahu akbar ayuda adil euy tempat tinggal terus anu kaopatna anu poho deui euy Nah, siapa? Kesayangan. mun ayuda non kaopatna Pendidikanna, tah adi pendidikanna. enggak didik mere dahar pakaian mere pakaian mere pakaian tak mere pira kurang dek bubulucun banyak pantemantes tak kewajiban salaki guru mere pakaian balanja ka ditu tak balanja titah balanja pamajikan teh anu kalimana nyata Batin perhati oge kudu di batin oge kudu dipentingkeun. anu kalima perhatian teh eta perhatian berarti 5 mere dahan mere pakaian mere tempat imah pendidikan jeung perhatian aya hiji di eta mah khusus ti urang ditambahan ya jadi genep anu kagenepna nya eta numpakan eta ai maneh pira ku aing geus beak sagala Nya batin. jeung naon naon Allah pangeran ditemak deui wae eta Kesayangan. halo tulungan dia ayuda hadir eleh di wae aing ieu Makasih baru dak kesayangan Aipul. anjir telat ieu euy kadal buntung anjing mun teu asup euy kali 10 telat nuhun dari kawe Naon eta kadal buntung? Emang aya gift kadal buntung? mana can aya di urang geus aya Kenal buntu. Nya. Sok Aya gitu. jadi gitu tanya nu tadi geus saharti arti. nah eta jadi genep udah kurang geus beak sagala ti mimiti resepsi naon tapi jangan naon itu nya Nya paling mimitina sebenarnya mangagawean. Karena naon ai hartana naon dicukupan ai tapi batin kasiksa sok. Jadi mana macam pengalaman nah ini dan curhat mana ya nah jika pengalaman nah mana jika Kasanu emang nya baik tuh cing sabar ya tuh biar teh baik itu baiknya ada nunggus ya tuh udah boleh kalau mah itu santainya Semuanya. Sok atuh gara salah. ayeuna balanja dicukupan dahar cukup imah alus gitunya ai salahkina teh cicing di imah teh nyukupan batin mah batin bener pengalaman iya curhat iya mah bener Abi macam pernah boga salaki curhat sih bener baik sama baik teh biar dah pengalaman ti batur ieu mah. Udah emang lagi butuh emang komentar laki emang ada keselnya jadi gawean wae merenceng bisa Allahu akbarnya Sok moelnya tuh selamat buru selawatan non naon we. selawat iya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina nanti mau lagi nanti Muhammadinil Mukhtar wa alihi athar itu lain boleh. Aduh poho deui salat eta poho deui Ngobrol.
salat eta. Wae kieu mah da ngeunah-ngeunah mah nu melo-melo, wae kieu nu melo-melo. Atuna atau Atuna. Atuna iya. Atuna cenah. Iya. Asanun mah bisa nyanyi Atuna. Gua teu bisa. Tememe. Terus apa? Tememe icing wae. Ngobrol teteh. Tunduh sih Tunduh sih kan teh. Kalau kosan isaha ieu bos. Kopian heula teteh maturan si Asanun mah nepi subuh. Udah dicikopian heula. Bade iya mah usok ya tuh. Bade turun. nyesok mangga. Kopian heula nek meuli cikopi heula si teh memei mah metong tunduh. ABC. Itu kan kuliah manehna. Itu abi turun. Abi balik turun. Sok. Mana? Terserah tabian ka Asanun. Nyata memei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aji parah.